Maka perlu saya sampaikan secara resmi sikap Jamiah Persatuan Islam dalam menghadapi momen ini berusaha untuk diganggu agar kita alhamdulillah ala ni'amihi dhahirah wal batinah qadiman wa hadithan wa ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah allati la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqalallahu ta'ala fil qur'anil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-arwah junudun mujannadah fama ta'arafa minha italafa wa ma tanakara minha ikhtalafa al-hadis. Hadirin ikhwati iman, bapak-bapak, ibu-ibu, kalih nanoman kader muda Persatuan Islam, khususnya di ieu tempat kaya basa kalih pinuji nu langkung pantes kaucap tina lisan angin alhamdulillah wireh ku kudroh iroda sinarang inayah ti mantena simkuring sok sanaos dina kondisi suara pas-pasan serak-serak garing oge kondisi fisik rada ngedrop. Tadi sakedahna ngarencangan deui akeh kontrol anu katilu jalanan tadi rada flu maka tiasa nyarengan tadi mah kanggo kontrol namun alhamdulillah aya perkembangan sae kanggo anjeunna simkuring oge nedapi doa ka ti para wargi mewah para sepuh mugi anjeunna jag-jag deui margi tugas sapari dakwah etape kedua ka Sulawesi akhir April oge dilajengkeun nu katilu ka Jawa Tengah, Jogja sareng Jawa Timur pamugi memang tiasa katungkulan ku anjeunna gitu. Nah kumargi kitu maka dina wengi ayeuna tadina simkuring bade ngabahas Dilan mung Dilana keur mencret. Tadi ditangi entrostop tadi teh gitu kan. Terbalik si Dilana ker muriang gitu tadi teh. Nah maka emut karena kamari amanat di ketua umum oge Ustad Jae margi Ustad Jae oge ngabimbing umroh kamari wengi aya amanat ngalangkungan tim aya 3 kirang langkung amanat anu kedah dipidamel ku simkuring dijaga salami anjeuna pancen tugas ngabimbing umroh kalebet oge nasehat pangin nanti Ustad Aceng dina usum kiwari tantosna seueur hal anu prayogi janten bahan tafakur oge bahan evaluasi utamina ngukur rapatna sabarisan untuk generasi baru di Persatuan Islam. Karena situasi hari ini yang saya tidak akan bosan mengingatkan bujeng-bujeng anu tara ngaji gitu. Anu ngaji wae ge palid. You know palid generasi milenial. Jadi nu ngaji wae hampir-hampir oleng komo nu tara ngaji gitu. Nah, maka di antara fakta kehidupan yang tidak bisa dihindari suka atau tidak suka, senang atau tidak senang, maka kita selalu akan dihadapkan pada suhu cuaca yang disebut dengan suhu politik di tanah air, tak terkecuali untuk 2019.
Maka momentum pemilu 2019, baik pileg maupun pilpres, ini tentu saja menjadi kepentingan banyak pihak. Tak terkecuali aliran keagamaan, dalam hal ini ormas dakwah baik yang berafiliasi dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah atau yang kita sebut dengan aliran sesat menyesatkan. Maka mereka semua tentu akan memanfaatkan momen ini secara optimal dan terukur untuk membela dan memperjuangkan kepentingan ideologi mereka melalui tangan kekuasaan. Maka kalau dilihat dari perjalanan kurang lebih mungkin 30 tahun perjuangan umat Islam agar lahir sebuah undang-undang sebagai cara turunnya keridhaan ilahi Bapak Ibu yang disebut undang-undang di zaman Masyumi dugi ka ayeuna mungkin baru 11 undang-undang, dan itu pun tidak mudah, selalu saja mendapat kendala dan tantangan justru dari muslim sendiri. Mau dengan cara nanti voting lah, mau dengan cara lobbying lah gitu kan. Nah ini menunjukkan bahwa perjuangan menegakkan kebenaran dalam konteks jihad konstitusi, pintunya melalui suksesi yang namanya pemilu, itu bukan perkara yang mudah. Apalagi beberapa temuan nanti di lapangan yang kami dapatkan akan semakin menguatkan tantangan yang tidak sederhana ini harus kita hadapi, setuju atau tidak setuju, senang atau tidak senang, ini namanya realita kenyataan. Nah karena itu hal ini penting saya sampaikan sebagai bagian cara mengukur. Jadi sesolid apa musuh gitu. Lalu serapuh apa kita. Logika sederhananya gini, lamun urang ngerasa kabobolan imah teh ku maling, naha mending maling di udag-udag atau mending omean imah? Karena boleh jadi kenteng bocor, jandela rujad, panto engselna geus rapuh. Nah andai kata tadi teu mampu ngudag-udag maling, ideologi nate di beresan imah. Nah kalebet ruang-ruang yang dimungkinkan asupna maling, leheng maling tipi gitu, imah maling hati gitu. Coba ya generasi di lanu make apa langsung kena kanu hate gitu kan ya, naon ya generasi alay dan lebay. Nah maka perlu saya sampaikan secara resmi sikap Jamiah Persatuan Islam dalam menghadapi momen ini berusaha untuk diganggu agar kita tidak konsisten di dalam mengarahkan umat untuk ikut berpartisipasi di dalam politik praktis khususnya yang berkenaan dengan pemilu. Nah, yang pertama bagi kalian perlu untuk dipahami ini yang namanya sumber hukum di Jamiah Persis setelah Quran Sunnah itu secara hierarki, artinya jenjang mana yang tertinggi sampai yang terendah dilihat dari sisi rujukan untuk keputusan resmi Jamiah Persis. Nah termasuk dalam urusan politik, maka ada 4 rujukan yang dipakai oleh Persis ketika menghasilkan keputusan resmi, bukan pandangan pribadi. 1, hasil muktamar sebagai syuro yang tertinggi dalam struktur Jamiah Persis. Bahasa legeg nama musyawarah yang paling otoritatif dan legitimate. Maka keputusannya tidak bisa diganggu gugat kecuali harus muktamar lagi.
2. Panduan siasah. Nah, saudara ini penting. Simkuring ngabahas ieu di 25 kota kabupaten Jawa Barat sareng DKI. Ku simkuring ditaros. Apa teh aya buku panduan siasah jamiah? Bu, ngajawabna berjamaah henteu gitu. Simkuring ngahulang. Ieu buku 2015 karena simkuring termasuk tim dapur buku ini di siasah syariah dan jamiah. Tapi di umat itu belum tahu aya buku ieu gitu. Bujeng-bujeng eusina. Judulna we teh nyaho. Ciga kumaha jirimna yeuna jirim fisikna teh apal. Reka mana atuh ngacu setiap kebijakan gitu. Itu 2. Ketiga, edaran yang disebarkan oleh PP. Ini juga terkadang sama seperti di Dewan Hizbah, itu seringkali ada bukan keterlambatan, ada ketersumbatan. Terkadang dari PP-nya cepat sampai di PD, di deum di PD teu dikahandapkeun. Atawa sampai ke PC, ti PC-na teu diserahkeun ka handap. Nah, jadi pemerataan dalam konteks tadi membangun kesepahaman, membentuk pengetahuan terhadap keputusan organisasi di Persis, ini juga terkadang ada sumbatan-sumbatan. Nah, yang terakhir, yang up to date, dan ini selalu akan diambil oleh ketua umum sesuai dengan tantangan di zamannya, yaitu hasil muskernas. Jadi sebuah keputusan di Jamiah Persis, tak terkecuali persoalan politik, baru dianggap resmi sebagai sikap Jamiah apabila mengacu kepada 4 maroji ini, 4 rujukan ini. Nah, karena itu umat dengan adanya ketentuan ini itu tidak mengikuti arahan pribadi dalam Jamiah. Termasuk di simkuring Bapak Ibu. Andai kata simkuring memberikan arahan tentang sesuatu, termasuk misalkan urusan politik lalu bertentangan dengan ketentuan PP atau ketentuan Jamiah, maka pandangan pribadi simkuring itu wajib untuk diabaikan. Andai kata belum ada keputusan Jamiah mau diambil sebagai rujukan, maka selama belum ada keputusan resmi dianggo eta hengke aya keputusan resmi, terus beda jeung keputusan anu dipegang selama ieu tanu pribadi tinggalkeun. Ieu anu disebat sumber hukum di Jamiah Persis tak terkecuali dalam menyikapi persoalan politik. Nah, apa keputusan? Nah, ini keputusan untuk Jamiah Persis di dalam buku panduan siasah Jamiah sampai kepada tingkat yang namanya surat edaran. Persis konsisten, ini yang perlu saya tegaskan. Persis konsisten yaitu menegaskan ada pada sifat. Jadi ada pada kriteria. Kriteria capres-cawapres dan kriteria caleg. Maka kanggo ngalarapkeun mausupna, Bu. Jadi mausup teh saha jalma nu boga sifat eta atanapi nu paling deket karena sifat eta, maka kantun diterjemahkan kuno handap. Nah, jadi entong aya anggapan Persis tegas, konsisten, justru tegas berpihak di sifat, maka mangga kantun ngalarapkeun. Nah, orang yang cerdas moal kamana ngalarapkeunana, ternyata dengan itu tetangga sebelah justru hariwang. Sehingga beragam cara dilakukan untuk mencoba mengganggu agar Persis itu keluar dari konsistensi ini. Nah, jadi ini hal yang penting saya sampaikan, gambaran bahwa Persis menyatakan Jamiah dan simpatisan Persis harus memilih kadernya sendiri
yang bertarung dalam pemilu legislatif 17 April mendatang. Ini ketika di satu dapil aya kader Persisna. Maka seandainya tidak ada kader Persis seperti di Jawa Timur, di Jawa Tengah, di Jogja, teu aya kader Persis nu nyaleg. Maka silahkan pilih caleg nu salami ieu ada keberpihakan kepada Islam. Nah Pak, ieu teh keputusan tu resmi bahwa anggota dan simpatisan Persis itu harus memilih caleg kader kita. Nah sekali deh Pak, terkadang ada pihak-pihak yang mencoba mengganggu agar nu ieu teh teu diamalkeun. Ini yang seringkali menjadi godaan bagi kita, tantangan bagi kita. Oke, tantangan kedua, lemahnya pengetahuan kita terhadap calon. Keur mah urang teh teu apal, tidak mau tahu, tidak mau cari tahu, paling cari tempe teu tahu gitu. Ongko teu apal neangan teu gitu. Naon sebutan teh nurus tunjung teu gablek kinten-kinten itu teh. Nah, sampai akhirna Bu di 25 kota kabupaten, simkuring kudu nerangkeun hiji-hiji caleg kader Persis ti mimiti DPR pusat sampai DPRD kota kabupaten. Di Cirian Bu, tak ieu kader Persis misalkan ada di 4 partai. Tingawitan anu di PBB, anu di PAN, anu di Gerindra, di PKS. Tapi contohnya kader Persis di partai itu nyaleg, saya serahkan kepada ketua PD misalnya. Karena anggota Persis, kader Persisnya aya opatan, jamiah bade kanu mana, mangga kebijakan sudah kebijakan taktis dan strategis, sudah di luar dari urusan syar'i lagi, maka silahkan ketua PD jeung reng-rengan itu gaduh kewenangan menerjemahkan. Urang ngindak contoh, asli tong beja-bejanya. Bu, siap Bu? Siap naon? Halo? Siap naon Bu? Mau di beja-beja gitunya. Kapan yang namanya kemampuan antar caleg itu tidak sama. Kumaha lamun kieu? Ari siwalungan anu kudu di lompati eta teh misalkan 100 meter. Ari kemampuan nu ngajelengna ngan 10 meter. Lamun ku urang dititah nyebrang bari jeung apal kemampuana 10 meter, tinu kuduna 100 meter sarua jeung sokong jongklok. You know Bu, sokong jongklok, ya generasi milenial apa sokong jongklok, bahasa Jerman itu teh. Jadi apa tegaduh kemampuan dipaksa kudu luncat modal. Nya almodaru Bu. Bunuh diri itu. Karena ada bebeledugannya gitu. Puntennya Bu, sabaraha jalmi kantos lamun kusim kuring ditaros rek naon nyaleg. Bahasana aya bahasa tadi memang tawadu, aya bahasa nu legeg. Legeg teh kieu, rek naon nyaleg mau mewarnai gitu. Mau gagincuna tuh henteu. Iya cek sim kuring teh entong kitu bahasa teh luhur teuing. Naon itu mah sudah kenyang makan asam garam perpolitikan. Urang mah kakarek-erek. Jalma kakarek-erek rek mewarnai nu puguma diwarnaan. Emang politikus senior rela gitu menyerahkan tampuk kepemimpinan peluang kanu ngora jeung oleho. Ieu nu oleho. Bu, akeh kieu nasihatna. Mana ka brigade? Brigade kayak ngerasakeun kira. Kalau brigade ini adalah pasukan elit, harusnya sedikit ramping. Sama seperti sigap.
sigap ini pelayanan sosial, tak kenal waktu. Makanya polisi, damkar, ambulan, rumah sakit, karakternya itu harus karakter standby setiap waktu, karena sifatnya pelayanan. Pada saat kita mengambil peran fungsi pelayanan, baik di sigap maupun misalkan tadi di brigade, tetapi karakter tidak mengikuti karakter pelayanan sosial. Naon begitu aya nu nyeri beteng mencret geus 100 kali minta bantuan ka sigap, sigapna nuju kulem. Rek nambut tatangga karena mobil ambulana keur kempes. Nah, maka sakapeung ketika Persis asalnya organisasi kader itu ramping, lincah. Karena militansi yang namanya kader itu diutamakan. Maka dengan sedikit Persis gandeng. Padahal letih, tapi kesebut-sebut. Nah, maka tapi pada saat besar, Bu, anu gede teh atuh Bu. Halo, Ibu aya? Kade Bu, nyebutkan gede teh da ka bapak si buring mah gitu. Kapan jadi telincah? Nah, cek akeh kieu amanatna ya. Tapi sanes pesan-pesan terakhir kan. Persis hari ini sudah besar. Diletikan teu mungkin. Tapi sing inget, lantaran Persis ayeuna geus gede, resikona gede mah pasti sok katepak beuteung. Sing nang tuh, sadek kumaha beuteung. Sebenarnya cangkeng ukuran? Coba kacangkeng sorangan tuh mau. Berarti emang ngredit cangkengnya. Nu batur ngredit ke BMT mana cangkeng? Itu. Nah, apa tuh tadi? Bakal ketepak beuteung. Aya ketepak beuteung, aya ketepak tarang gitu kan. Nah, karena kita besar ada resiko nu gede teh gitu. Dengan beragam angin mamiri, angin tornado, arus kehidupan sok kaserempet wae. Coba nu ramping gitu kan. Kapan nu ramping mah minimal tadi teu offset beuteungna. Aya nu tadi gendut mah offset. Piwit wasit teh gitu. Naon sih? Nah, tidak paling mah teu offset. Beun teu maneh mah ngan eta tarang tah hayang deui. Jadi pemain offset karena tarang lebih dulu daripada awakna gitu. Tah mah beuteung. Maka pasti aya resiko kadupa. Nah, apalagi dalam iklim hal-hal seperti ini. Punten banyak sakapeung urang teu bisa misahkeun mana kawan mana lawan. Nu ku urang sakapeung tadi dianggapna teh kawan, ternyata menyalip dalam tikungan make motor dilan. Jelema nu dipercaya. Engke aya filosofi naon binatang toke dalam peristiwa pembakaran Nabi Ibrahim. Tapi bupuntennya ari diurang nyebarna teh cacak. Jadi cacak wajib dibunuh. Kamari simkuring ka Jakarta cacak ngabring. Naon demo nya naon Bu? Melanggar undang-undang ITE, yaitu cicak dipersekusi. Dituduh dah cak-cak mah teh naon atuh. Jadi cak-cak terek demo ka payunan KPK gitu. Lantaran naon dituduh yang menyebabkan Nabi Ibrahim diduruk. Padahal sanes cak-cak, tapi toke dina hadisna. Sok Bu. Nah, kumaha peristiwa toke? Kan Bu, tidak ada yang membantu Ibrahim untuk selamat dari pembakaran kecuali para binatang.
Tersebutlah 3 yang populer. 1 toke, kedua sireum, katilu manuk. Dengan kemampuan masing-masing akan membantu memadamkan api yang membakar Ibrahim. Begitu si toke rek ngabantuan, da toke mah kalaka ditiupan. Tadi nama sangkan parem, kalaka begi gede seneuna. Gitu Bu. Apa pelajaran dari situ? Bapak Ibu, mana harus ke Bapak bisa ngajawab, Ibu mah paling. Bu, lagi. Aya 2 jalmi nu nyerhatekeun Ibu. Nu hiji Ibu tepati wabuh. Nu hiji jalmi nu dipikanyaan. Mana di antara 2 jalmi ieu lamun nyeri hate ka urang lebih ngajedak? Halo. Nu leuwih dipikanya punya seperti urang kali urang. Naon lurus tunjung. Tegablek kinten-kinten. Tileutik diurus. Oke, begitu geus gede. Khianat ka ibu. Maka nyeri hatena teh leuwih daripada jalma nu biasa. Nah, jadi Ibu tolong dicamkan. Siapa yang akan menggagalkan kita? Siapa terkadang yang akan menjatuhkan kita? Orang yang paling kita percayai. Walaupun niatna mah sanes rek nyiksa, tapi rek mantuan. Nya kapan toke teh niatna teh alus. Naon rek mareuman seuneu nu ngaduruk Nabi Ibrahim. Tapi teknik salah, kalaka ditiup. Jadi ngagedean. Jadi Ibu, suatu saat kita bisa celaka, suatu saat kita bisa terpuruk justru oleh orang yang paling kita percaya. Siap Bu? Ibu arah ya itu? Menjempling kita sarwang taca. Panitia kade. Konsian pantona konsian tong sana baralik. 1 Bu, itu contoh yang boleh jadi saat iklim semacam ini menerpa kita, aya toke di Persis. Walaupun niatna sakali deui cantang tuh khianat, niatna alus ngan teknik salah gitu. 2, sang semut. Maka semut membawa air. Oke? Dengan maksud membantu. Cikrek naros di lembur. Bapak Ibu, panggedena semut sebedegul siapa? You know, sebedegul. Cik Bu, di lembur ieu nu panggedena naon? Sireum sakumaha? Aya sageng ieu Bu. Lamun aya ku aing dilembok. Naon? Sate sireum. Puluna. Bu, kabayangkan moal aya nu badag sireum. Keur mah sireumna leutik terus mawa cai. Kira-kira eta cai nu kabawa ku sireum sakumaha? Halo. Ari seuneu nu ngaduruk Nabi Ibrahim sagede imah. Ku sireum mawa cai. Rek mareuman. Sakumaha lobana Bu? Cek Ibu sakieu mungkin moal. Nu pugu mah sireum gede hulu tah. Bisa sireum nawa buntutan gitu kan. Maka usaha sireum disengseuikeun. Kumaha? Sireum ari maneh rek naon? Pamecet bahasa ieu. Maknya mawa cai ngan sakitu. Cantang tuh atuh pareum goblok gitu bahasa. Udah belah kinten-kinten. Rek naon maneh? Mareuman moal bisa goblok gitu kan. Tinggal Ibu jawaban sih. Emang gua pikirin. Cek sireum
kuring ge nyaho atuh da boga cedok. Nyero cedok. Cedok teh duruna cendol itu teh. Saya juga tahu apalah arti air sekecil ini untuk memadamkan api yang membakar Ibrahim. Jadi saya membawa air bukan mau memadamkan api karena tidak mungkin padam, tapi ingin menunjukkan kepada dunia di mana saya bersikap. Sorry Bu. Jadi saya bawa air bukan untuk memadamkan api yang membakar Ibrahim, karena saya juga tahu mustahil. Saya membawa air biar orang lain tahu di mana saya bersikap. Jadi Bapak Ibu, simkuring nerangkeun kararieu, apakah bisa merubah negeri ini ketika terpuruk? Can tantu. Teu beuleukeun kieu teh amin muhtar. Ngajingan sekali, cohe yang merubah. Memang tujuannya bukan mau ingin merubah, dan tentu cantan itu berpengaruh, tapi ingin menunjukkan kepada orang lain sikap kita itu seperti apa. Sebab dina hirup sikap tongsok abu-abu, Pak. Hirup mah kudu hitam putih. Lamun rek bodas-bodas sing bener. Lamun tadi rek hitam-hitam sing jadi bosna, big boss. Naon ieu masuk neraka di emper tuh. Asup angin atuh pugu jeung ngaheap seuneu kan. Gitu. Anu tadi teh AC panas. Gitu Bu. Nah, jadi belum tentu pada saat diterangkan kieu orang itu mengikuti. Belum tentu pada saat diterangkan orang itu menerima. Nah, ada cantang tuh. Tapi biarkan tahu sikap Amin Muhtar siga kumaha. Maka andai kata Ibu, kita tidak bisa menggenapkan sesuatu yang ganjil, paling tidak dengan sikap kita tidak menambah keganjilan yang ada. Tinggal Ibu cari tanah ieu teh jalmi calon neraka. Bu, saat can eta jalmi gaul jeung Ibu, manehna Bu asup narakana teh gancang 130 km per jam. Samemeh gaul jeung Ibu asup ka narakana teh gancang. Atuh Bu, urang mah peperiheun teu bisa ngasupkeun jalma ka surga, maka perlambatlah jalan ke nerakanya. Jadi saprak gaul jeung Ibu cantang tuh jelema ieu teh hayang ka surga. Tapi saprak gaul jeung Ibu nu asalna tadi gancang rek ka narakana, ayeuna mah jadi lalauna. Nu asalna mah lumpat, tanu bari kikituan teh Bu, tah Bu. Padahal di dinya we gitu. Jadi inilah Bu yang disebut pentingnya kita hidup harus punya sikap. Belum tentu kita bisa menyelamatkan, tetapi jangan menambah korban yang ada. Maka di sini Ibu mohon maaf, kami tegas. Satu, kita tidak akan pernah lelah melakukan edukasi umat. Umat diilmukan, umat terus sena bentar, umat sena cerdas. Tetapi terkadang itu saja tidak cukup. Pada saat serangan terlalu kuat harus ada upaya advokasi. Itu yang disebut dengan amar ma'ruf nahi munkar. Jadi edukasi terus amar ma'ruf, tapi ketika ada serangan maka harus dicegah, namina advokasi. Siapa yang harus melakukan advokasi? Pasti yang punya rasa tanggung jawab buka umat. Pasti dia akan selalu pasang badan Bu. Ibu siap pasang badan ke si bapak? Cek si ibu teh antep pasang si bapak selalu pasang badan, nah dan saloream ibu oge gitu. Naon unggal deket si bapak rate cek gitu Bu. Nah, jadi inilah filosofi-filosofi yang perlu saya ajarkan kepada kalian agar kalian
menjadi orang yang punya sikap yang jelas. Hirup tong dibiasakan bersikap abu-abu. You know abu-abu? Naon abu-abu teh? Warna. Saha warna abu-abu. Tingali abu A-B-U, warna mah W-A-R-N-A. Jauh-jauh ayo. Kebalik pisan ah. Cekek logo deh ku ayo. Cicing jeung luak lieu kalau karpet segala. Kulantaran teka jawab nu tadi gitu. Wayahna we. Paling sampai jam 12 ngajina. Gitu. Nah, jadi ini yang akan selalu menggoda kita, Pak. Godaan apa? Istiqomah. Godaan konsisten. Nah, mudah-mudahan sapertos kamari ngabahas akhir zaman, zaman ayeuna belum masuk kepada zaman pertengahan alpitan. Jadi simkuring oge teu ngarti Bu, Pak, kapungkur mah Nabi ngadawuh dina hadis riwayat Bukhari, ketika fitnah datang kepada kalian, kalian akan melihat seseorang paginya mukmin, sorenya kafir. Pada saat sorenya kafir, maka paginya mukmin. Ayeuna kabayang baheula mah larsuk antara gereja jeung masjid gitu. Jadi ayeuna keluar ke Islam murtad. Engke asup deui ka Islam. Kapungkur mah nyangkana kitu, Bu. Ternyata hadis itu menunjukkan di akhir zaman umat Islam sudah kehilangan jati diri dan identitas kemuslimannya. Sampai batur teh hese ngabedakeun si eta teh Islam atau kafir. Kitu, Bu. Siga urang hese ngabedakeun antawis edi jeung eti. Bu, nepi ka sakapeung di jalan teh hese ngamesak itu lalaki awewe gitu. Susah Bu eta Bu. Nah, lantaran teu sakedik siang jadi edi, peuting jadi eti. Anu bahasa simkuring, lamun bapa hiji saat panggih jeung nu kitu, yakin bakal kabita leuwih geulis batan ibu. Naon lantaran ibu mah ditakdirkeun hayang boga kecantikan ge dempulna teu kudu kandel teuing, da alami istri mah geulis, ari itu mah kuriak gede Bu gitu. Eta mah bongkar pasang ketok magic atuh Bu. Da tina lalaki kan. Tina lalaki hayang awewe, tina edi hayang kana eti. Si bapak hanas muda gua. Naon Bu? Betul Bu, casing ayeuna mah bisa direkayasa. Mereka yang belum berhasil naon sora ngegerem anjir gope gitu. Aya keneh Bu eta teh. Tah lebah eta Bu. Jadi ulah sampai urang teh ari urang teh boga pamandegan henteu gitu. Maka biasanya orang yang dihormat itu orang yang justru punya pegangan. Lamun jalma hayang cari aman, naon seueur sumuhun. Kanu itu sumuhun, kanu ieu sumuhun. Kabeh dimuhunkeun. Komo bari kikian teh sumuhun teh. Gitu kan. Eta teh palsu. Dan asli mah moal nepi ka kitu bakatku hayang kapake. Intermezzo, siga jalmi lamun sumpah hayang dipercaya nambahan demi Allah wa Rasulullah gitu kan. Ai ku urang mah saprak di Rasul jadi goreng kan. Ta mereka mah bakatku hayang ngayakinkeun yen sumpahna teu serius, teu cekap demi Allah jeung Rasulullah gitu. Mi Allah si aing gitu kan. Nya mi Allah jeung mi Rasul aing gitu. Nah, jadi ini sekali lagi godaan yang dirasa Bu bagi persatuan Islam konsisten
dengan sebuah keputusan, ini bukan pekerjaan enteng, bukan pekerjaan sederhana, maka akan selalu menghadapi situasi dan kondisi badai yang menerjang dengan kuat. Nah, Bapak Ibu yang mumpung ke generasi baru, upami simkuring ngalalakan hirup, Bu. Simkuring kan sampai 17 tahun ayeuna, Bu. Umur teh. Oh nya poho ceritanya. Sana mi? Ilham. Lalaki apa, we? Lalaki. Aja apa lalaki. Emang apa we gitu antu? Atau berarti Jawa? Ya. Umur seberapa? 17. Tuh, Bu. Gedeg jeung simkuring. Bersaing, Bu, ya, kompetitor ya. 17 tahun. Sutana lah. 17 tahun, Bu, bersaing jeung simkuring. Nah, Bu, jadi simkuring mayunan angin nu siga kieu teh ti tahun 2000 genep. Mun bahasa simkuring bunya, simkuring nyebutna lamun rek solo karir, Bu, kiprah di jamiah mah geus puguh cantang tu aya duitan. Di mana aya duitan oge teas duitna. Nada palsu. Lantaran seng jeung tembaga. Anjir aing kajen kaluar ti Persis. Kieu-kieu teuing mah. Nah, Bu, justru godaan yang paling kuat itu lamun urang rek ngagugu karir pribadi, Bu. Peluang itu banyak. Termasuk tawaran kursi, Pak. Hampir seberapa genep partai Ustad mah kantun ngeusi biodata, Ustad mah mangga cali. Kami yang akan bekerja, kami yang akan mencari dana. Tuh, Bu. Nikmat, Bu, tinggal kieu we ngahewat, Bu, suku, Bu. Nikmat atuh. Tah, Bu. Pertama ujian kanggo simkuring itu pertama dialami. Kudu kumaha urang teh ngajawabna. Di satu sisi urang teh nganuhunkeun lantaran itu boga perhatian ka urang, mata urang nu didorong. Tapi lamun ku urang ditarima, emang bakal pialuseun keur urang gitu. Nah, dapat we ilham, Bu. Kieu, Bu, cek simkuring teh. Ya orang partai misalnya punya gitu. Oke. Partai merah. Sanajan pakai baju bodas. Lantaran hatinya memerah. Siap? Siap naon? Memerah. Emang aya hati hijau. Si kolor hijau eta mun aya oge gitu. Walerna kieu, Bu. Emut harita tah. Godaan pertama terlampaui. Kieu walerna. Ya. Sok saya ancrub langsung jadi anggota dewan. Tapi masjid jeung umat urus ku didinya gitu. Daek teu gitu. Ngahulang itu, Bu. Berhasil. Naon teu sanggupeun. Jadi saya di Senayan, ente di madrasah. Gitu teh, Bu. Di madrasah teh statusna kumaha, Bu? Lain di karpetan, lain disamakan gitu, di ubinan. Aya bor hideung ge, Bu, segitu juga sudah uyuhan atuh di madrasah. Hiji, Bu, tah. Ieu teh peluang, gogoda kitu, Bu. Nu kadua sampai 2009, Bu. Nu tadi untuk 2004, untuk 2009. Sami, Bu, kalabat partai Golkar dan sebagainya tuh, Bu. Jika nama sorrynya, gua nggak level. Lamun jadi hari tadi cokot, mah daek, mah diundang ke dia. Haroream ting menepika bulat belit, mau lawu sakali, lantaran teu aya dina peta marga asina ge ilmu ieu mah. Nah, tanya Abah Google, ayatnya lembur ieu gitu kan, nepika Abah Google wae Veronica rieuh kikituan. Veronica teh kieu aing pusing ceritanya lembur eta mah teu apal. Siga angke, Bu, aya ihwan urang namina teh lembur kadu dampit di Cianjur, dina peta Cianjur wae eueuh, Bu, eta, Bu. Duka negara mana eta begitu?
Ieu negara naon ya? Indonesia. Geningan eueuh. Indonesia. Aduh cing teh karawas sigana lamun anak harita jadi da cantang teu wau jeung aranjeun ditakeun wau ge sorry gitu. Sorry atuh beda level atuh. Sorry atuh kan beda level. Tong deket aku gitu kan. Ararateul gitu kan. Nah itu. Oke. Salametah. Anu kadua Bu. Kembalikan kumaha nolakna gitu. Sampai yang terbaru Bu 2018 mah langkung dahsyat Bu penawaran Bu. Ibu bade moal penawaranna kayak ngobrol di pangkarnya punya 10% aja kan. Tatama Bu langkung parah sim kuring ngajawabna. Begitu diingatan yang sabayana, jawabannya sederhana. Sieun jadi tengeunah bala-bala. Ngahulang Bu gitu. Kumaha maksudna? Heueuh bisi poho kana Purwadaksi. Nepi ka baheula mah cukup sarapan ku bala-bala oge 5 piring. Para bala-balana hiji. Eta mah faktor bala-bala rawog we eta mah. Begitu pas di anggota dewan mah bisa jadi tengeunah rasa bala-bala. Bisa dianggapna rasa tai koto. Berhasil Bu. Terlampaui gogoda eta. Kadienakeun ternyata banyak hikmah. Cek kasarna daripada saya harus jadi anggota dewan mending nu nyetir anggota dewan mending nu bogana gitu Bu. Nah sampai hari ini Bu gogoda apalagi mengpar tina ketentuan jamiah Bu orang yang berani mempar ti ketentuan jamiah Bu mahal Bu hargana Bu penawaranana Bu antara disebut lagi barisan sakit hati. Siap Bu? Siap Bu pindah haluan? Ngadamel gerakan Persis Perjuangan begitu. Siap Bu? Itu mah banteng, orang mah beda naon? Lambangna? Halo? So, nah gambarna imah kardus gitu. Nah jadi ini hal-hal yang perlu saya sampaikan kepada antum terutama generasi baru. Bahwa berpegang teguh dengan pakem dengan ajaran kolot. Kemudian i'tisom dengan keputusan-keputusan pimpinan kita. Sampai kita mengawal sekuat tenaga setiap tausiah dan keputusan orang tua. Maka ini bukan pekerjaan yang sederhana. Ibu, matak simkuring sok ngemutan entong sok ngaku soleh Bu gitu. Saupami kesempatanana can aya. Sidiaki Bu, ari Ibu sok kagoda dina hirup, Ustaz alhamdulillah Ibu mah tara kagoda. Aya teu ngagodana eueuh tah lain ge kagoda. Nya tuh Bu urang teh Bu minimal lamun teh mah urang rek jadi balangah saeutik teh atau dibalangahkeunana ku jegerna setan atuh kitu. Berarti rada elit. Nah, kudu kumapiana urang mah digoda ku setanna rada ngagibeg. Ieu mah teu pira ku tukang parkir setanna oge kitu. Da aya Bu setan ge level tukang parkir. Tah siga ayeuna gara tah aya tempat parkir, getos dia karempes kira motor tinggal. Oke, atau iya mah ku tukang nu kitu wae gara urang jauh ti kelebuk. Bari jeung nengkas urang teh si setan teh bari ngeheot kieu teh geuningan. Teu ngesang-ngesang acan. Atuh Bu, peperieun urang teh can bisa ka surga atuh Bu. Tapi pada saat akan dijerumuskan ke nerakana, biarkan setan lu atlet kesang. Cenah ripuh ngagoda si ibu eta mah gitu. Naon kamaringan 100 push up-na begitu usur kanggo ada dari ibu 1000 push up-na. Jadi setan jangan biarkan setan itu mudah mengelabui kita. Minimal senaripuheun setan oge sena di TOT training of trainer. Naon gagal ngaganggu si eta training deui kamari kelas karyawan naik kelas manajer gitu kan. Nah ibu anu aduh kegodaan teh. Dan ini akan selalu ada
Sebab Quran, sunnah itu mengisyaratkan di antara sifat-sifat insan. Nah karena itu, maka untuk kembali mengingatkan apa yang harus kita pegang secara sikap istiqomah, bahwa pada dasarnya Jamiah Persatuan Islam itu tidak anti politik, tidak buta politik, tetapi untuk tergerus arus di politik praktis jangka pendek kekuasaan, maka Persis tentu punya muruah. Ibu, you know muruah, Bu? Halo? Ibu, apa muruah? Muruah teh kehormatan dan kemuliaan diri. Maka Jamiah Persis, Ibu, moal dimurah mareh. Dengan bahasa lain, sorry, anggota Persis mah teu diobral. Maka karena setiap langkah di Jamiah Persatuan Islam tidak lepas dari acuan, berarti Ibu yang seringkali harus mengingatkan kita, bukan pribadi kita, tapi korps. Bu, korps naon? Namun bisa dilepaskan orang anggota, orang alumni pesantren. Tah lamun kira-kira naon talaja kelakuan goreng teh, sing inget gitu Bu, bahwa orang melihat kita sudah bukan pribadi, tapi melekat masuk ormas Persis. Matak Ibu baheula ku zaman simkuring di Pajagalan dipraktekeun Ustaz. Angkatan kami mah sabaong-baongna ngahormat keneh lembaga. Lamun bade ka karaoke mawa bekal baju salin. Atuh da kami mah Bu sekolah di tengah kota alun-alun atuh. Didinya kan sumber kemaksiatan wungkul Bu, timiti bar, tempat biliar, bowling, zaman harita teh atuh Bu, zaman Firaun bubujangan. Kan pusat keramaian, ari urang saat sekolah kadinya bulak-balik tuh Bu. Iman kuat, amin, cakapeung teu kuat. Tapi Bu, salutna karena rencangan Bu. Jadi baongna teh nyaan lamun gelut teu kudu lobaan. Langsungnya dikaprot sorangan-sorangan gitu. Itu hebatnya angkatan anak Bu di Pajagalan. Naon ngahormat kene. Mata merek maksiat teh Bu, kalabat istri Bu, dibuka jilbabna. Rek main biliar, asuplah ke toilet. Ganti kostum penampakan Bu gitu. Tas sakitu teh ngahargaan kene. Matak urang kau murid pesantren, sing inget kita mendapatkan seragam ini sebuah kemuliaan, kudu dijaga. Ulah kieu saprak dipake ku urang jadi goreng pesantren urang lantaran urang katingali baong ku keur make baju eta. Matak lamun erek bakal heula bajuna. Gitu. Siap? Nulah. Dia siap kesana, siap bener orang begitu kan. Nah, maka berkenaan inilah saya juga tak akan henti mengingatkan, akeh kembali memberi nasihat. Bapak Ibu, lamun urang rumasa make baju suci, lamun urang rumasa make baju anu bersih bodas, tong sok gek di mana wae. Lantaran baju bodas mah bujeng-bujeng teu apik. Apik wae ge bakal diteang belangna. Lantaran jadi sidik kan da bodas, ieu ngagaris kotor. Maka dalam konteks pergaulan, interaksi kehidupan, urang mah tong sagawayah. Maka gara-gara urang Persis nutos sakitu nanjeur sa alam dunya dikenal, gara-gara aya urang Persis jadi goreng patut. Ibu kalebet dina urusan pemilihan, ulah dugi ka pedah beda pilihan.
Nu hiji hoyong cenderung kacaleg A da di Persis. Nu hiji hayang kacaleg B da memang di Persis. Bu, beres pileg dua nana keok. Bu, dua nana teh akur. Seberapa tahun bu? 5 tahun berikutnya. Tah nu kitu teh, maka sebuah kerugian karena batur nu hajat urang nu boborot. Batur nu hajat urang nu bebersih ngumbah wadah encan pareupeuh piringna. Nah, maka dua hal inilah tolong harus selalu kita ingat, terutama generasi baru. Urang teh tos dianter bu ku kolot urang dina makom anu mulia. Ta ayeuna teh ragrag deui gara-gara kalakuan urang. Maka mudah-mudahan ibu ku penjelasan siga kieu kahiji sadayana paham, persis konsisten, persis tegas. Khusus dalam urusan suksesi pemilu 2019, persis PP merekomendasi sifat. Mana nu lebih pas dengan sifat itu atau paling mendekati. Maka mangga tinggal engke kudu dihandap diterjemahkeun. Tapi orang sudah tahu dah moal kamana sifat eta teh. Kulantaran moal kamana ada usaha persisnya digoda, diganggu. Hiji, tolong dicamkan. Oke? Harap diingat, dicatat sampai hari kiamat. Siap? Siap. Ah, siap nanti terlalu nih. Siap. Kurang tarik. Siap. Kurang tarik. Siap. Kalau kasere gerak aduh ya. Nu kedua, kita harus semakin yakin bahwa semakin kita kuat dalam berpegang teguh terhadap kebenaran, maka bukan berarti angin mamiri semakin kecil. Maka angin gelebug bu, itu boleh jadi semakin sering menghantam kita karena kita konsisten berpegang teguh. Bu, siap bu? Nah, terakhir ini yang tidak boleh dilupakan. Ibu, generasi kami belum tentu panjang umur. Oke? Ustad Aceng, Akeh, Ustad Jae, Ustad Uus, araya keneh. Tapi pertanyaannya, seberapa lama mereka akan bersama kita? Belum tentu kan? Nah, maka ada atau tidak ada mereka. Ibu, kapan Amin Muhtar mah isuk page-toge paeh bu? Tapi apakah dengan Amin Muhtar paeh perjuangan kudu eureun? Apakah perjuangan harus terhenti karena Ustaz Aceng wafat? Kan tidak boleh. Berarti ibu, setiap kali kita merawat amanat ini, tolong dilibatkan generasi baru. Cek kolot mah disebut teh disakolakeun. Karena siapa bu? Merekalah yang akan melanjutkan perjuangan. Merekalah yang akan melanjutkan estafeta amal soleh sareng sodakoh jariah urang. Eta nu disebut jalma muplihun, sanes jalma anu naon bu? Bangkrut. Bangkrut mah loba budakna tapi hapa eueuh nu nuluykeun nilai perjuangan. Nah, mudah-mudahan Bapak Ibu, dengan penjelasan-penjelasan inilah kita semakin semangat untuk talabul ilmi. Kita semakin semangat untuk saling mengingatkan. Setiap ada kesalahan tong ka diumbar keluarlah, jaga we aib urang, tapi bukan berarti tong diomean mangga omean. Siap bu? Siap bu? Siap naon? Siap ngepret. Nah, jadi mudah-mudahan sekali lagi apa yang disampaikan menjadi tambahan ilmu yang bermanfaat, dan mohon maaf atas segala kekurangan. Sim kuring malwakan nampi patarosan kaleresan
pancen tugas di Pasantren Ibnu Hajar aya sakali deui enjing simkuring kedah KPP Persis 1000 teras ka Banjar. Jumatna ka Tasik majeng deui di kota kabupaten di Bandung opat jadwal. Tah jadi nada hapunten anu kasuhun kondisi simkuring tepatos sehat kajaba memang bade di badalan ku ibu bus ya Bu. 8 jadwal bus ya. Nah, badalan. Halo, araya itu? Siap Bu? Asli ditelepon panitia ya ayeuna keneh ya. Tak kitu sakitu dasa pihatur mudah-mudahan urang ditepangkeun deui dina kayaan sehat walafiat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.